Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun lalakon kahirupan Mang Sabihari. Kumaha dararamang palawargi sadayana, atuh mugi aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu berkah salamet, amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejamidangkeun hiji jejer carita anu judulna Gumilar karya Bapak E Sukandar. Ieu lalakon teh mangrupikeun hiji lalakon karya klasik tahun 1860-an nya, anu tos didongengkeun ku mang pirang-pirang pendongeng senior, Masya Allah nya. Dina wangkid ieu simkuring teu aya kajabi, ieu mah estuning kanggo ubar katineung simkuring nalika kapungkur nuju alit ngupingkeun ieu dongeng teh. Waktu harita mah dicandakeun ku kersana almarhum Mang Barna kirang langkung tahun 80 85-an nya palawargi, Masya Allah nya. Margi kitu mugia palawargi anu memang sami sareng abdi nineung kana ieu dongeng Sunda klasik kapungkur teh, mugia sing janten hiburan nya palawargi sadayana. Tah, kumaha lalakon salajengna ieu Gumilar, Asmita, Nyi Esih nya, Masya Allah. Ciri khasna karya Pak E Sukandar mah papisah kulawargi teh. Ayo ah urang teraskeun ieu lalakon. Namung sateuacanna dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jajar carita nu salajengna. Oge anu parantos subscribe sim kuring ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan, mugia sing tiasa ngahibur, sing tiasa janten rencang aktivitas palawargi sadayana di mana wae ayana. Anu nuju masakna, di bumina, di padamelanana nya, bari nyupiran di perjalanan, pokona makum ka dulur-dulur nu aya di lemur baraya nu aya di kota, mugia sing janten hiburan. Oge ulah hilap di like, oge di komennya palawargi sadayana sareng di-share dibagikeun. Atuh mugia wasilahna palawargi sadayana nu kersa nge-share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui nya, Masya Allah. Mangga kaparayun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Kakara oge balem, biwir oge taksiran baseuh keneh tas nyarita. Sarerea ngarenjag, raruaseun barang ngadenge sora si Usin anu kokowowongan teh teu beda we kawas anjing di banjur cai ngagolak. Walau, aduh, yang ah. Ari breh teh aneh bin ajaib, si Usin kasampak keur adug songkol, matana tiburial buncelik, bangun anu keur ngararasakeun kanyeri anu kacida pohara. Sedeng Nyi Asmi ngajega bari nulak cangkeng merong ka musuh anu keur poporongkolan bari adug lajer. Sing horeng waktu tadi juragan Barja keur adu renyom jeung Mang Dekong teh, si Usin nu keur cecengiran teh kecrot kecrot bae beungeutna diciduhan. Si Usin reuwas sedeng leungeunna nyusut heula matana anu lamokot pinuh ku cidu. Dina kasempetan eta keneh Nyi Asmi sakilat hojah bareng jeung ngadangheakna sirah si Usin, jeblag bae dadana dijeblag ku jurus katilu ulin Tanjung Pura, bari jekuk jekuk nejeh dina gerakan tejeh kuda beger anu temis deui meneran pisan kana kantong semarna. Uguh we atuh kalecina ngadadak ngereles hiji tur asa seueul anu lain dikieuna. Nu antukna manehna sosolontodan sarta kokowowongan bluk bae nyuuh bari adug songkol hahargungan. Alah geuning gagal juragan, palai ngagarap awak abdi teh. Ceuk si Leget alias Nyi Asmi bari ngagelenyu. Leos manehna seselendep nyampeurkeun Mang Uhro, teu malire ka juragan Barja anu ting polohok sabaturna. Sedeng si Usin masih kokosehan bari gogoakan aduh-aduhan. Peuting remeng-remeng di caangan bulan sapasi. Kaayaan lemur nu keur tadi ngageder digembreng-gembreng ku tatabehan kenang penca doger singkayo ayeuna kari jemplingna. Geus teu kadenge deui tepak kendang nu dipirig ku melengkungna sora kempul nu minuhan lembur. Nu lalajo geus ngarampih ka saimah-imahna atuh para pamaen doger ngagulung dipernahkeun di dapurna paehon keur ngareureuhkeun kacape. Juragan Lurah Barja diiringkeun ku pacalang-pacalangna geus lila nurugtug marudun ninggalkeun lemur Cicapar bari baketut haseum. Ngarasa keuheul meureunan ku polahna si Usin nu tadi make medo ku Nyi Asmi geus we gagal si leugeut teu kaboyong. Si Usin sorangan sajeroning ngiclik teh gawe ngan ngeluk bae bari ngarampaan endog Umar mayana nu karasa masih keneh linu. Manehna ngarasakeun wiwirang di kolong catang nya gede nya panjang. Catur weh jawara wedalan Banten tapi keok ku pantar Nyi Asmi. Keur awewe teh turug-turug manehna teh doger nu dianggap main pona murahan anu ngan sakadar ngalayang ulin nembongkeun kembang. Ari Mang Dekong sanggeus nu narabeuh bubaran oge sanggeusna jalma-jalma riab barali ka saimah-imahna. Manehna masih kukulintingan di luar teu milu karombongan Mang Uhro. Satadina mah manehna teh rek terus nonggoh balik ka padepokanana ngan hatena ngarasa melang rek ninggalkeun Nyi Asmi teh. Sieun jelema nu tadi ngunek-ngunek heg teh ngarah ti bongohna ka si Usin jeung ka si Warma. Uguh geus teu aneh deui atuh ka nu saurang deui teu bireuk moal aya deui jalma anu kejem ti Lurah Barja. Sing saha jalma nu wani ngalawan ka manehna sarua bae jeung ngalawan ka pamarentah anu geus tangtu si jalma teh bakal ngalakonan dicangkalak. Jalana mah kumaha bae pikeun nyilakakeun mah kacida gampangna. Heuay geus mimiti merelek koloyong Mang Dekong kapipireun hiji imah ised we saeutik di saung huma gedena. Hateupna oge ku eurih bilik-bilikna pantesna teh geus gorowong marolongo eta we caangna damar cempor ka tembong ti luar nu nandakeun yen jelemana masih keneh nyaring. Oho oho kadenge di jero imah aya nu batu. Mang Dekong ngagilisir ka deukeut bilik noong tina liang-liang bilik. Breh katingali hiji lalaki keur cineluk nyang hareupan cempor bari diharudum ku samping kebata tambalan. Oho oho si lalaki teh batuk deui heg ngorehkeun palupu kecrot kecrot nyiduh kana conggang. Lain gerah sare atau akangna sakieu angin ngahiuk teh kalah kacindekul bae. Ceuk sora awewe ti enggon nyaeta pamajikanana. Heueuh can tunduh atuh da. Si lalaki nembalan sorana peura kawas nu ngaharewos. Nya heueuh komo bae ieu mah kadon cinekul, kadon nadah angin sakitu batuk ngokoh taya eureunna teh ih. Geura direngkolkeun meh rerep moal ngokoh teuing. Si lalaki teu nembalan ongkoh-ongkoh bae diu jegoh deui batukna teu eureun-eureun. Kojengkang ngarongkong cangkir seng sabada nyiduh kana conggang teh regot regot manehna nginum. Jeung ongkoh tadi teh deui akang mah bet lalajo. Katiisan meureun. Hayang teh cicing atuh cing ngarumasakeun boga panyakit mah cicing bae di imah. Ieu mah kalah lalajo nepikeun kabubaran pisan. Piraning awewe menca naon keanehanana atuh? Pamajikanana nyarita deui norowe cowe ti jero enggon. Heeh, resep ninggalkeun ningalikeun nu ngalungan pakean akang mah. Nono, hek dipake ku nu menca teh. Dina mulangkeunana ditebus ku duit. Asa babarina keur batur mah neangan rejeki teh. Teu cara urang meuni seuseut naker neangan duit sapeser oge. Jegoh, jegoh deui batuk meuni ngeh. Cek kuring oge mending sarekeun moal balek jeung ngarah teu batuk wae. Heueuh, hese pitunuheun ieu teh nono. Ari beuteung lapar mah daduh. Apan eta aya kulub sampe dina boboko? Ah, kaseul-seul. Tita tadi oge hayo dijejelan ku kulub sampe beuteung teh. Heuda, nu ayana oge ngan ukur sampe. Mang Dekong nu harita keur ngadedengekeun di luar, tuduh hatena make ngahlas oge ngadengekeun nu ngobrol teh. Bener oge manehna teh kangaranan jelema jahat, ari rasa kamanusiaan mah masih keneh ngabogaan nyangkaruk dina hatena. Ras kana diri pribadi, pangna ayeuna manehna sok ngalakukeun pagawean anu teu halal teh. Mimitina mah kapan kunaon, kasurung ku peurih peujit. Pakasaban teu boga, pakayanya kitu keneh. Gawe naktak mundak teu bisa. Tungtungna jorojoi pikiranana goreng, nepikeun ka ngajadina bangsat gerot. Geus ngabaju mah geuning, hese pisan dieureunanana. Heg manehna kada kodok kana sakuna, aya keneh lima ketip gegeletekan dina saku. Aya pikiran rek dibikeun duit teh, tapi ana heg dipikir deui ka mana rek dibelikeunana. Da nu puguh mah perlu kejo pikeun ngarepehkeun beuteungna anu geus tangtu tita tadi pupurilitan hayang dieusian sangu. Leng manehna mikir, otakna digawe ka mana nya neang beas. Leok pikiranana ka kampung Sedahurip, breh pasar bini ka sawang. Di kampung eta mah pangbeungharna. Tapi nya kitu tea nya kumed nya koret hese teu bisa dikoet ku nu keked mah. Nyeh Mang Dekong seuri sorangan, hatena gilig rek ngadatangan pasar bini. Biasana mah Mang Dekong teh tara ieu daek ganggu ka lemur-lemur anu kaitung padeukeut jeung padumukanana mah. Kitu we barang siarna mah sok kanu jauhna, paling deukeut teh ka Wanaraja atawa Banyuresmi. Wayahna Sarbini, sakali ieu mah Andika kudu rido, ku kula rek dipenta jakatna. Kuring ngarasa watir ku ieu kisilah, hayang barang hakan. Kitu gerentes hatena, bari juringkang manehna ngejati dinya, jorelat jog manehna ka jalan, turus nurugtug mudun. Palebah sisimpangan anu berasna kasaung ranggon tea, manehna ngareret. Ingeteun deui kana lampahna ti heula waktu ngalakonan galungan jeung si Usin katut si Warma alatan nulungan hiji awewe nu rek digadabah kahormatanana. Lah, moal salah ayeuna mah. Tangtu lalakina teh si Lurah Barja. Cek gerentes hatena bari noyod nurugtug ka lebak. Breh kampung Sedahurip, leok manehna mengkol, sup ka lemur bari sasalingkeran. Bisi aya jelema nu nangenan. Kuncung-kuncung teh Mang Dekong muru imahna pasar bini, beras kapipir ngagilisir kana bilik dapur. Gurilap nyabut peso balatina, tebeletak tebeletek kawantu geus kacida liheina, sulusup manehna asup, teu lila geus puceng his deui kaluar, sarungna nu tadi dibeberkeun ayeuna mah jadi mangrupa gemolan nu pinuh ku eusi. Luak lieuk sakedeung, Curingkang, curingkang, les kukuliwedan dina dapuran cau. Corelat muru ka jalan, gembolanana dikulawitkeun kana tonggongna, dicaangan ku sinar bulan nu beuki surem kasilep ku mega hideung, lir anu ngajurung laku sangkan Mang Dekong tumaninah euweuh nu nganyahoankeun. Anjog ka lemur Cicapar deui, curingkang, curingkang, bras ka imah leutik nu tadi tea, geus poek ayeuna mah kawasna bae geus sarare, gog Mang Dekong cingogo. Alah panyakit teh, ku teu ngarasakeun pisan. Sakieu geus peureus teh genggerong jeung peujit deui, pupurilitan teu bisa dibangbalerkeun. Ceuk si lalaki nu tadi bangun ngarasulan-aker. Kuniang Mang Dekong cengkat ngeteyep ka lebah panto. Heg keketrok lalaunan, jempling ti jero euweuh nu nembalan. Trok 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 rada tarik ayeuna mah. Saha? Ti jero imah aya nu nanya, sorana peura. Kuring teh aya perlu, tembal Mang Dekong. Kuring teh saha? Ti jero nanya deui ngerasa curiga meureun. Ieu kuring lain deuk maksud goreng baraya. Buka heula panto sakedeung. Reket reket sada palupuh disada katincak ku nu leumpang, cekes, brai cempor diseungeut, kulutrak tulak panto disada, brai dibuka ti jero. Saha? Si lalaki teu daekeun nempo kaluar sieuneun taksiran mah. Mawa boboko baraya, ceuk Mang Dekong bari ngagubragkeun babawaanana dina bang barung. Lol sirahna nempo ka jero. Keur naon, keur naon boboko? Si lalaki bangun reuwaseun neuleuh rurupaan Mang Dekong nu bosongot kumis baplang sangadulang. Meunggeus gancangan we kadieukeun we, eta bawa we wadahna. Kalacat Mang Dekong unggah, pantona dipeneutkeun sedeng manehna anggekeng cingogo. Si lalaki geumpeur rampang reumpeung teu ngarti meureunan kana maksud kisemah lain wayah, turug-turug ngarasa paur kulinggirikna nu andihi bangun sahao kadua gaplok. Kojengkang manehna nyokot boboko copong, song diasongkeun ka Mang Dekong. Burusut eusi samping teh dieurihkeun kana boboko, sing horeng beas bodas meuni ngeplak. Teu kamuat puguh beas teh lain saeutik atuh. Taksiran mah aya kana 10 kiloeunana. Heg si lalaki teh nyokot cecempeh, burusut deui dicicikeun kabeh. Keur saha ieu teh? Si lalaki nanya teu ngarti. Euy pan keur andika, lain hayang dahar tadi teh. Pek nyangu kadinya cing gede. Sabada ngeprukeun sarungna miceun ke kebul beas, Mang Dekong teu loba deui omong. Jurut bae turun ngereles ka nu poek. Nu ditinggalkeun bati olohok bengong, teu katepi ku ati teu kahontal ku akal, teu pupuguh tengah peuting jol-jol aya jelema ngirim beas. Heg manehna ngahudangkeun pamajikanana. Sabada dicaritakeun naon-naon anu cikeneh kajadian, olohok deui bae pamajikanana oge teu beda ti manehna. Komo barang mireungeuh beas meuni metung dina boboko jeung dina cecempeh mah, make rada mangsar mingsir sagala sok sieun nu datang teh dedemit ngirim beas. Buah lain jelema samanea Akang? Cek pamajikanana teu pupuguh puriding bae bulu pundukna careng kating sariak, rarasaan teh meuni ngawid-wid. Teuing atuh nono, da juringkang mah manusa. Ngan eta we rupana meuni pikasieun naker. Salakina pipilueun ngabirigidig. Nyakeun bae atuh. Kikirimanana mah bener ieu teh geuningan beas. Ngan hanjakal teu sakalian jeung sarden, minyak atau gulana nya sakalian. Nyi Nonoh ngarawu beas terus dipuruluk-purulukeun. Sok loba kabejakeun geuning barang pamere tinu kitu mah sok saralin jinis. Tadi mah sidik mangrupa kadaharan atawa barang, tapi ari ditelek-telek teh bet lain. Nyakeun bae rek jelema rek lain pokona mah geuning ka urang teh aya keneh nu haat Nonoh. Jelema we atuh pantesna mah da kaayaan urang mah tulunganeun batur. Rek karuhun bae bisa jadi eyang nu ngageugeuh di dieu heuh sugan. Tapi raku anjeunna, anjeunna teu uningaeun yen urang teh jelema kokoronyoso malarat rosa. Heuh geus ayeuna mah ampihan bae sing buni ulah ditemong-temong bisi kanyahoan ku nu sejen. Komo mun kanyahoan heueuh ku cecicin mah sok menta si eta mah cilimit. Geus ayeuna mah tong cekcok bisi matak jadi gujrud salalemur. Nya moal atuh, lain ieu teh rek ngaliwet ayeuna akang teh. Cenah tadi teh hayang dahar Lin. Ah, montong Nono, jadi leungit geuning laparna oge. Sedeng Mang Dekong mah harita oge geus ngarkuh deui nanjak muru ka padepokanana. Geus teu mikiran poekna peuting atawa remetna jajalaneun, ngagedig bae manehna teh ngarasa guligah dume geus bisa hasil nulung ka sasama nu sasatna keur ngarandapan kalaparan. Sok sanajan barang nu dipake nulungan teh lain barang halal, nyaeta meunang maling, tapi teu ieuh jadi pikiran. Komo lamun seug ngingetkeun kaayaan dirina pasar bini nu beungharna teh nyakumed nyakoret, tara daek ngepretkeun rejekina ka nu sangsara. Munasabah cenah dicokot sakitu mah itung-itung jakatna we. Geus untung teu dikoredaskeun oge, da lamun lain batur sagagampar oge rombongan anakna lain keur aya di Cicapar mah piraku teu dibongbongkeun tah pasar bini teh. Sadatangna ka imah, bari lalangkarakan dina bangku awi, Mang Dekong teu bisa ujug-ujug sare. Hatena ngarancabang cus-cos inget ka ditu ka dieu, ras kana lalampahan baheula waktu aya keneh indungna Nyi Asmi, asa moal pikieueun hirup teh. Harita manehna keur nedeng pisan usahana kana bako, ari geletuk teh pamajikanana maot. Ari kececes bae usahana mojejes, nepi ka ambrukna pisan ngalakonan potol beak modal. Turug-turug deui manehna teh brek gering, atuh bandana nu meunang kampal kumpul tauna teh beak dijualan dipake dahar jeung tatamba. Atuh dina cageurna deui harta banda nu sakira aya hargaan mah ledis, rek dagang teu boga modal, rek digawe beurat teu tuman. Tungtungna manehna ngalegig, herang-herang kari mata, teuas-teuas kari bincurang teh saenyana. Mangkaning ari barang dahar mah apanan kudu. Nyi Asmi harita keur leutik keneh, keur meujeuhna rampus dahar jeung resep make. Di bawah hirup pot-potan mah pikawatireun pisan. Pamustunganana manehna nyieun hiji kaputusan, Nyi Asmi dipasrahkeun ka bibina nyaeta Bisubiah pamajikanana Mang Uhro, sedengkeun manehna sorangan ngejat ti lemur teu puguh nu disungsi. Tungtungna lantaran teu panggih jeung kamarasan, nya tigubrag weh kana jurang kamaksiatan, babadog rarampog jadi pagaweanana nu geus ngabaku, malah cicingna oge mencilkeun maneh di puncak gunung Talaga Bodas. Jadi jelema sereg dipanto tapi logor di liang jarum teh saenyana. Ras deui manehna inget ka budak pulungna nu ayeuna geus diaku incu ku manehna, lantaran budak teh diaku anak ku Nyi Asmi. Ngaran budak teh diganti, disaluyukeun jeung harepan nu nyangkaruk dina hatena supaya jagana eta budak jadi jelema anu cager bager, pinunjul ti sasama, pinunjul dina harti lahiriah katut batiniah, pinunjul dina hadena, tangtuna oge lain pinunjul dina gorengna. Ras deui inget kumaha caritaan Nyi Asmi waktu manehna ngedalkeun angen-angenna ngeunaan dirina Wijana atawa Gumilar. Sanajan nya Nyi Asmi teh ukur ngageuhgeuikeun, tapi ari dipikir beuki dipikir mah Harepan anu ditamplokeun ka budak teh estuning papalingpang naker jeung kaayaan dirina sorangan. Cohagna ari ka anak supaya jadi jelema bager, ari manehna hirup ngan ngagugulung kamaksiatan babadog rarampog saumur-umur. Nya heueuh ari kitu nama. Nah atuh aing teh bet jadi jelema anu teu bener. Geus aya sabaraha puluhna jalma nu jadi korban kajahatan aing. Sok sanajan eta kabeh jalma-jalma baleunghar bari medit nu taya karunya ka nu malarat. Kitu ceuk gerentes hate Mang Dekong nu harita nangkarak bengkang dina pangsareanana. Wijana, wijana. Memang teu salah ceuk indung hidep. Ari harepan anu ditamplokeun ka diri hidep sakitu hadena. Ari kayaan diri aki teh bet sakieu ramijudna. Asana teh sumbang naker. Hate Mang Dekong terus noroweco bari panon mah neunteup ka luhur kawas nu milang isuk. Sanajan ngan saukur sakotret korek api ceuk paribasana, tapi gening teu burung rasa karumasaana mah eungteup oge dina hatena. Rasa rumasa nu pinuh ku pangakuan yen dirina teh dina mangsa ieu keur nincak dina salah, salah ceuk agama jeung ceuk darigama, sasat purah ngaguyurkeun lembur ngabarubahkeun desa. Naha ieu rasa karumasaan teh bakal jadi robahna patekadan Mang Dekong anu dipatri ku jangji dina ati yen dek ngeureunnan tina sagala laku lampahna nu teu dipikarido ku pangeran. Wallahu alam. Lantaran Mang Dekongna sorangan kaburu sare bangun nu ngeunahna keranan. Cag urang tunda heula lalampahan Mang Dekong anu ayeuna keur sare tibra. Ayeuna urang balikan deui nyaritakeun kayaan Nyi Esi sabada kalunta-lunta. Nu gelo euy, nu gelo. Aya nu gelo euy. Barudak lalaki ting serebet lalumpatan ngudag-ngudag hiji awewe nu pakeanana rubat rabe ting alawir. Beungeutna kucel, kotor taya ngambeu cai, ari buuk gimbal ngaringkiwik awut-awutan. Nu gelo euy, nu gelo. Hei, nu gelo. Tah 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 ieu mere duit ya, ya. Budak lalaki kira-kira umur 6 tahun nyeureudeug tukangeunana bari ngepeul batu, beletuk ditenggorkeun kana tarangna. Si awewe teh malik ngarandag terus merong ka barudak nu tita tadi ngabring-ngabring ka manehna. Atuh buriak barudak teh lalumpatan sieuneun diudag, sawareh maledogan ku karikil bari sungutna teu noroweco nyarekan nyebut nu gelo. Nu gelo euy tuh tingali euy. Nu gelo lewes ya euy. Cek budak nu saurang deui bari cecengiran, pedah kabireungeuh panon si awewe ngeyembeng ku cipanon nu satuluyna ngalembereh maseuhan beungeutna. Hayang nyatu meureun euy. Nu saurang nambalang bari kop kana batu, belewer beletak kana tarang, berebei bae tarang si awewe teh getihan, uguh atuh batu seukeut dipake nenggor. Teu gelo, teu gelo abdi Mang Ujang. Cek si awewe bari nyusut cipanon ku leungeun bajuna nu geus ledrek tur saroeh deui, tapakna ngabeuleugeuder beureum maklum ngahiji jeung getih nu merebei tina tarangna. Awas eh, awas nu gelona bisi ngudag. Weh, hoya, hoya, hoya. Gelo edan sia. Barudak leutik teh ting taronggeng ngahoya-hoya. Gusti, dugi ka kieu nasib abdi teh. Salaki disiksa, diberok, pun anak leungit. Duh, uung, di mana ari Ujang? Janten teuingeun Juragan Lurah. Si awewe nu taya lian ti Nyi Esih hatena sumambat jumrit ka Nu Maha Kawasa bari meungpeunan beungeut ku dua leungeunna cipanon juuh merbei campur jeung getih tina tarangna. Waktu Nyi Esih nyeeng salakina disiksa tea lantaran keukeuh rek nyampeurkeun ka manehna, manehna oge harita teh ngalenger kapaehan, hatena teu tahan nyaksian salakina digusur, beuheungna dibeulit ku tali pecut, nyaeta tali pecut tuan sakaut anu saterusna sirahna jeung awakna pada nyejek ku sapatu derby anu sareukeut pinuh ku paku susu. Duka sabaraha jam Nyi Esih kapaehan, inget-inget soteh awakna tiris, sakujur badana ribeg baraseuh lantaran keur waktu kapaehan teh manehna dibanyuran ku salah saurang upas. Teganya pamiarsa. Sanggeus manehna lilir ngareret ka sakurilingna wangunan kantor polisi teh haroong iwal ti aya saurang upas nu jaga porongosna matak seber beungeut bengis pikasieuneun gawena ngulang-ngulang gegenir panonna kawas heulang ruyuk pependelikan atujung Nyi Esih cengkat hate mah hayang nanyakeun kumaha kayaan nu jadi salaki tapi teu wasa manehna ngarasa paur lain dikieuna mireungeuh paroman juragan upas nu sakitu baketutna pantesna teh ari solongkrong ari beletak bae gegendirna ngababu kana hulu. Taca naon-naon geus mersen manten. Mersen di persenan ya, persenan teh ditakol huluna. Upas upas. Koloyong Nyi Esih ini tidinya bari panenjo mahrut ret ngareretan ka palebah kantor, susuganan bae Asmita tembong tapi luput taya kalangkang-kalangkangna acan. Puguh daharita teh salakina mah keur ngagoler di kamar tutupan bari hahargungan, saluar awakna gareuneuk tapak panyiksa. Nyi Esih terus wae ngabengbeos kabeh kota, teu puguh nu dijugjug sasat leumpang nuturkeun indung suku. Rek terus balik ka lemur teu wanieun lantaran geus kaerong pibah laeun di ditu mah nya, nyata juragan barja teh ya. Sapoe eta manehna atrok-atrokan bari nahan lapar anu pohara, ngalenghoy suku geus hese dilengkahkeun, brek bae manehna diuk teu jauh ti jongkok ku patahu. Panon mencrong kanu keur dalahar bari ti koromah lok-lokan, sedeng pejitna pupurilitan puguh tacan kararaban naon-naon. Nah, pamiarsanya lamun urang keur jajan heug ningali anu ucel caludi omatnya urang teh bisi sapertos kitu nu kaalamana teh. Lain kadua nawaran eta mah tukang kupat tahu teh, ieu mah ngadon nyeblok ku cai pangumahan piring bari ngusir deui nita indit. Telenges pisan eta tukang kupat tahu petalakuna teh teu beda we ti ka ucing. Antukna mah Nyi Esih indit deui bari mawa hate anu peurih lir digerihan. Poe beuki nyerelek maju ka burit bari ngararasakeun beuteung beuki nu beukah motah kukurubukan ting kareok sora pejit nu menta di paraban. Nyi Esih cungelik di jero pasar nu geus parongpong, nya bingung mikiran beuteung nu nagih menta dieusi. Ayeuna katamah bingung nya di mana pikeun sare, mangkaning guludug kadenge guguludugan. Langit geus ngadingding sakurilingna nandakeun rek hujan gede. Ah, kapaksa we rek sare di dieu. Ceuk gerentesna bari nguniang cengkat rek neangan tempat nu rada linduk meusa. Kakarage rek ngoloyoh merenahkeun maneh di juru, anak kurunyung teh panunggu pasar norojol hahaok nitah nyingkah bari ngulang-ngulang sapu nyere. Abdi teh gaduh pamondokan, sawengi atuh nyuhunkeun widi bade ngarerep di dieu. Ceuk Nyi Esih bari ngadegdeg, keur mah lapar, katurug-turug ngarasa sieun nu lain dikieuna, sieun beuk we sirahna dibabu ku sapu. Teu meunang, di dieu mah lain tempat molor nu baramaen deuleu. Tembalna bari morongos, asa aing we nu pangkawasana. Sawengi we atuh Mamang, enjing mah da moal. Ceuk Nyi Esih mani ngalengis menta dipikarunya. Naon? Lancang sia. Aing mah teu gableg alo tukang jajaluk deuleu. Nyingkah sia ka ditu. Tuh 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 di emper toko tempat molor sia mah tuh tuh ditu. Tukang jaga tambah nyeuneuh, pang-pang nama ngarasa teu geunah ku nu musafir disebut emang. Teu ngalobakeun deui carita. Jung bae Nyi Esih cengkat indit deui ti dinya kaluar ti jero pasar. Hujan geus mimiti maralak dibarengan ku kilating burinyai nu ditungtungan ku sora gelap pating jelegur mata katorekan tur nyentarkeun hate. Hujan beuki lila beuki ngagebret. Nyi Esih nu harita ngarengkol di emper toko awakna mani morongkol-morongkol we kasebrot ku cai hujan. Manehna lungse mana tiris mucicid, tonggongna jibreg, mana lapar geus teu puguh rasakeunana. Ah cindekna mah pikeun manehna harita teh geus asa kiamat teh teu jaga-jaga teuing karasana. Euleuh pamiarsa sadayana, waktosna parantos teh kapan deui cag urang tunda di hanjuang siang, urang teuneun di haneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang ka samper deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.